anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng panggebrahmana. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katuna kamari. Carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng para mitra karangan Watatangnya. Ayeuna nincak bagian ka-7. Jengkin hanca dongeng muka tundanya mangga urang teraske Nyisarti hari ini balik teh ka Inon mangga urang teraske Nyisarti malik tumanya ka Inon salakina bari ngareret tuluy neuteup kana beungeut bae ku Akang moal burung dirawatan coba Akang ge tadi ge dan teu ngajurungkeun ini ti dieu teh ngan peupeujeuh ti seseret ayeuna ka hareup ulah rek boga adat samodaya nu ka tukang-tukang geus nunggeus mah ku Akang dihampura sabalikna Akang ge kudu dihampura ku maneh. Bisa caritan Akang teu merenah nu matak ngajadikeun raheutna hate. Ain mah urang pada ngarobah adat we, urang teh mongkeun ka daek, sangkan hirup urang duaan teh ulah jadi dagangan tatangga. Ulah nimbulkeun karudat hate nu jadi kolot. Boh kolot nu di dieu, boh kolot nu di ditu. Kilang bara urang bisa nyenangkeun kana jadi kolot teh atuh. Ulah atuh urang teh piomongkeun kolot, pikangewangeun deungeun-deungeun. Sajabati eta urang pada ngawula ka kasobaran. Inon ku ayeuna jadi sadar make nyaritaan sagala kanu jadi pamajikan. Ari eta buntelan naon? Inon ngareret kana buntelan pakaian. Buntelan pakaian nu abdi jeung nu barudak, kakamarkeun atuh ka ditu ulah dijagrageun. Ari moal dibawa deui mah ka ditu ka girang. Ceuk Inon rada mesem. Teu hararese Nyisarti ngapikeun buntelan pakaian samalah dientepkeun kana lomari. Sorena sabarada lahar, Nyisarti jeung Inon salakina ngawarangkong ditepas. Samalah maesah oge aya. Ari budak nu cikal jeung pangais bungsu keur ngeletek ulin di buruan ngadu ka leci. Mani arantengnak. Kumari sawah nu abahna teu kaganggu deui ku beurit teh? Ti. Sawah mah weuteu mah ngan parena. Heuh anu dimaksud kumaha teh nanyakeun parena lain nanyakeun sawahna. Salah pok mah teh. Ide. Maesah seuri. Mama kawasna dongeng we ka bagi ari sawah mah weuteu atuh. Oh nyata salah pok cek mau ge. Nu matak opat kotakan lagi roksak mah mangkani geus jeletu atuh puguh we abah teh kacida nafsuna. Harita keneh ge ari dibejakeun si naon teh dikersakeun harita. Ari datang ka sawah ari meunang beurit segenep-genep nu dicacag. Dipanggang ku regang awi malain di talian beuheungna terus diasupkeun kana udurukan. Lain kitu abah teh aya kuduasan maehan beurit anu teu gila-gilaeun. Lah danya ketang mah geus ngadenge beja. Yen abah maneh meuhir maehan beuri sagenep-genep. Cenah mah parena ruksak pisan, parakeun we tong dibinasa bawa teuing pare nu abah ruksak lain ku beurit. Nu matak mama nyaritaan ka si Inon meni teu sirikna unggal poe, teu sirikna rek ini teu nempo pare. Di omat-omatan pisan ulah rek nyenteleunges maehan beurit. Lain kunaon-naon dicarek sotena nyaeta bisi dosa dasa toge sarua jeung urang hayang hirup manjang kumelenang di alam nu bebas. Sajabana ti kitu leuheung meus lamun nya pakaya diruksa ku beurit. Kumaha lamun ku hama sejen bari leungeun leuheung beurit nu dipaehan beurit biasa? Kumaha lamun dipaehanna teh beurit selain sabeurit-beuritna nu disebut beurit siluman teh? Sakitu we mah mami hapekeun teh.
Patur ge Mang Sabodo teh teuing rek kumaha-kumaha ge. Cenah eta pakaya urang bae aku hama atawa ku beurit. Keun bae tong dipake aral subaha, tong dipake amuk-amukan sapa mah. Cuman ieu bae rezeki cing saja. Urang geus mikir rezeki cing. Cing di mana engke rezeki saja ke rumah kawasa, ke gantina. Tah mah lembut marita anjeun anak naik ka bodo kita teh. Oh, ari bapak mana sih naon itu sarti alatnya teh tidak punya ini. Kami merita ke wilayah hari gantung. Kami ajak merita ke akan di mana malam di mana teuing ke kibarengan kubu di marahna. Mati na ke kibarung kubu di marahna. Dan sekali akan ngobrol jeung bapak mana satu ngali di mana marahna. Akan atu tinggi ke akan hadiran jeung mantan ini ketika kiwari urang geus. Semoga anak tilu. Oh, mau ayeuna mah keur miceuceup ka urang. Sigana teh ningali beungeut urang ge, siga nu leujurig jarian ye sugan. Lamun kitu mah saura naon teh tara diukur. Basa tara diungang-ungang lain bobohongan bapa maneh mah. Komo urang nepi ka boga kalakuan teu bener atawa tara barang bere pisan keur jadi kolot. Dah. Kawasna teu hayang leuleu acan ka urang mah nyaan. Inon ngupat nu jadi mitoha taya liang maat. Mah keun bae tong ieu jadi pikiran teuing inon da geus kitu adatna. Ieu moal bisa dirobah. Kapan ceuk katerangan ti para alim ulama ge atawa ceuk anu ngarti kana bab-baban agama, pangeran moal rek ngarobah akhlak kalakuan jelema ari lainna anu ngarobahna teh diri sorangan. Matakeun bae tong jadi pikiran teuing asal diri urang we ulah bawa ka bawa ku itikad goreng kitu jeung urang ulah ngalampatkeun ka gorengan. Ceuk mah esah tuluy ngaloyong ka jero bari mawat seupaheun dina bese. Harita inon mah ngaleos katampian mawa budak duaan rek di manian. Geus aya tilu poena Nyi Sarti ngahiji jeung nu jadi salakina. Caturkeun Mang Atma bapana Nyi Sarti meni teu sirikna amuk-amukan. Dumeh Nyi Sarti teu balik-balik eukeur manapsu ku perkara pakaya beak ku beuri. Nepi ka akhirna Mang Atma boga itikad goreng ka Inon malah samalarek didatangan sagala. Harita Mang Atma ngasah bedog rek mahala Inon. Kudasar kitu makmur pamajikanna negentak beweja ka Aki Wiranta. Nyeta bapana Mang Atma kabeneran Aki Wiranta keur ngabelengkong we moyan. Diburuan bari nyingharepan anak hayam nu kakara diturunkeun tina sayang. Abahna yeuh, cing eta pangnyeritakeun bapana budak. Dicaritaan ku kuring mah malah malik muncereng. Gancangan Abah bising kabulu ini. Cik Makmur hari weus-weus matak pikareuwas. Eh, aku naon ari nyane sia? Aduh ngeunyang leungeun batur aya naon sia Mur ha? Aki Wiranta ngorejat nangtung jeung calana sontog ngaleweke sabab kolorna rada udar. Itu bapana budak Kang Atma rek mahala si Inon. Dumi si Sarti geus tilu poe teu balik deui ka salakina. Kumaha pangdeung si Atma rek mahala si Inon? Nya rek mahala si Inon ayeuna geus rek ngakeur ngasah bedog. Woi da kunaon mah rek mahala sagala kawas jelema teu gableg elingan we. Ai pasalna mah dumi si Sarti balik deui ka salakina poe mangkukna. Nyaritana mah rek balik deui cenah tapi ayeuna geus tilu poe. Numatak bapana harita teh ti kamari amuk-amukan. Ayo narik ngajorak si Inon, gancang Abah bising kaburu ini. Yuh, eta si Atma, kaya kuat menitu budang di omongan pisahnya. Kawas lain ke sekolah tua, esenya mengadik umur. Ayo, wah, aing matuh. Aki Wiranta ini nuturkeun Makmur minantuna. Pareng hari tamang Atma sajut-jutun pisan rek turun. Samalah geus nyoren bedog sagala menangasa. Untung teh kaburu Aki Wiranta bapana datang. Ari Makmur harita jalan kapipir sabab sieun kunu jadi salaki. Pok Aki Wiranta miheulaan nanya bari ngalacak unggah kana tepas. Ari si lain rek amanah si Atma? Rek nyangan si Sarti jeung nu jadi incu. Tembal Mang Atma kuraweun. Nyakeun ka marana cen si Sardina? Aki Wiranta pura-pura canyaho. Eta mangkukna idit jeung anakna dibawa ka beh. Nyaritana ka kuring mah rek minta diberesan ka salakina. Heuh, ka babengok si Inon. Sakitu eta mangkukna diipat-ipatan de cenah para mitra kumanehna. Tapi eta mah Nyi Sarti teu balik-balik. Oh, jadi tuluy rek naon kitu? Numatak. Kudu gancang balik teh. Ieu mah cigana mah dipaksa meureun teu meunang balik tah. Geus tilu poe teu datang-datang. Ieu Atma, cing dewek rek nanya ka ilahi. Ari si Inon teh saha si Sarti ha? Salakina, temal Atma teugeung. Bener si Inon salakina si Sarti? Nya, temal Atma tetep ponok. Ieu Atma, ari lain geus nyaho si Inon teh salakina si Sarti. Nah, make disusulan sagala bari naoge. Keun bae bari ka salakina ieu. Lamun kitu si Sarti ngejateung cicing jeung batur ka karaku lain disusulan. Mana si Sarti balik deui ka sarakan salakina geuna teh keun gede keneh duriat atawa aya keneh kasuka.
nyari datang ke tempat salaki na tema. Sanunya ho anak kuring datang ka ditu. Kudu disiksa nepi ka paehna sareng si Inon teh. Intente ge jelema keur selon ceuk urang kota tema keur nasteung. Kari-kari kadatangan pamajikan minta diberesan. Geus yakin si Sarti dipahala ku si Inon? Ari geus macan ngan kana pasti disiksa we manehna teh. Montong sok gampang suudon si ari sagala rupa teh. Kawas moal jadi dosa we deuleuh. Kumalamun si Inon malik teu suka, malik ngalakuakeun kanu barwajib. Dituduh atawa disangka rek maehan anak ilaing. Kapan mata cilaka ka diri ilaing kene? Dina nyana ge ieu si Sarti dipaehan ku si Inon meureun gujrut. Mangkaning tatangana si Inon sakitu gagakna. Kapan cek dewek basa kamari ieu nyarita ka hareupeun ilaing? Yeuh cek dewek teu lasuk nita mentali sareakeun. Kalakuan kolot kitu teh teu baleg matak dosa sarua jeung megatkeun kasukan jadi anak jeung minantu. Tong diri batur ayeuna di silaing we keur ngina-ngina rumah tangga jeung si Mur. Ku dewek silaing dititah kudu nyerekeun atawa keur si Mur dititah mentali sareakeun ku ilaing. Nah silaing rek ngeunah kitu nurut kana panitah dewek kitu. Nya ari salakina nu nyaah mah kana jadi pamajikan kalawan seutik deuna nanya ngana kayakeun. Wareg barang hakan gining pakena sedeng pantara bawa laksi Inon. Maka yakeun ana haon ka anak kuring. Geus ngaginingan pakaian sabaraha pangadeg. Pagawean ukur ngabelengkong moyan, bosan moyan ngadon dagang huntu di Ima Batur. Keheula ari anak kuring kudu disangsara kudu sidep paeh kalaparan mah. Da kuringnya kaduga keneh maraban. Geus barina ge kolot mah tong pipiluan teuing cicing-cicing di imah. Wajib mana bapana jeung akina barina ge? Tema atma. Geus teu beunang di omongan kunu jadi kolot. Malah leungeun aki biranta dikenyang ka gigir. Jerut Mang Atma turun tuluy ngabeng beos ini teu ngareret deui ku sabeulah mata. Nu maksud jeung tujuan rek ngajora Inon kalawan rek mawa deui Nyi Sarti anak. Astagfirullahalazim. Mur, mur. Aki biranta gogodeg tuluy ngagegero Mak Mur keur didap. Ieu. Temal Mak Mur bari nyampeurkeun ka tepas. Aya naon, Abah? Itu salakina nih kaya ka mantog deui. Cek aki biranta. Atuh Mak Mur wasok inggis aya nu cilaka salah saurang. Harita Mak Mur nitah tatanggana sangkan nyusul Atma salakina. Kabeneran aya genep urang tatanggana anu nyarusul samalah anakna oge. Nu lalaki katelah uhed milu nyusul sabab hariwangeun kunu jadi bapa. Bareng Atma jalan mapai galengan sawah ceuk pikirna. Ngarah deukeut motong jalan atuh anu nyarusul geus sadeukeut. Nu kira-kira 20 meter deui gero saurang lalaki tatanggana ngagegero. Kang, Kang Atma, Kang Atma. Pokna kilak Mang Atma ngalieu, manehna geus boga timburuh pasti tatanggana rek nyusul. Kukituna Atma ngadon ngalugas bedog. Rek naon sih lain dari ieu ha? Rek ngahalan kana maksud dewek hayang baralik deui sia. Hayang parodar sia baralik ka ieu. Sian wani deukeut kareut ditarok sia tarangna ku dewek. Sok maju sia lamun gede hate ngahalangan kana maksud dewek sia. Maju. Atma nyentak bari ngacungkeun bedog. Atuh puguh we nu nyarusul sarieuneun gentak nu ti hareup malik ceuk. Malik cedak nu merag baturna ti tukang. Atuh jelema nu limaan blagluk lalabu kana kotakan sawah. Bretek kabeh lalumpatan taksiran ngarasa sieun dipahala ku Mang Atma. Si Uned ge anakna meni abret-abretan pakaian puneuh kuleta. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
mitra sadaya, sakumaha nu kaudinya jelema nu limaan blaglug lalabuh kana kotakan sawah. Bertek kabeh lalumpatan taksiran ngarasa sieun di pahalaku atma. Si Unen ge anakna meni abret-abretan bari pakaian pinukuleuta. Yeuh, dasar umat pangkawa rahasia. Puguh-puguh ngadon rek nyusul-nyusul aing. Mun aing wani nyampeurkeun di bajeg cokorna ku aing sia. Pokna bari ngomong sorangan. Katingali nu lalumpatan aya saurang nu ngalieu. Pek sia neuleuk aing. Aduh nyirilik bari ngabar-ngabar bedog. Ngan teu kebat kaburu lalumpatan di geus areuweuh mah lewos Mang Atma. Ini teh bari bedog diasupkeun kana sarangkana. Sanggeus deukeut ka sisi kebon gok Mang Atma paamprok jeung saurang budak ngora tatanggana. Tatangga inon nu keur ngaricuk. Pok budak ngora teh nu keur ngariteu nanya ka Mang Atma. Ka mana Mang meni bangun dina senaker Mang? Pokna bari neuteu. Eh, ka sinon. Aya sinon digogobrogna kitu. Teh mah Mang Atma teu weleh kasar beungeut sumubeureuh. Baruk rek ka Kang Inon. Heeh, aya digogobrogna. Malah aya Mang sabada teu bieu papanggih jeung kuring nyaricana mah rek ka balai desa. Alah Cis Sarti jeung barudakna marilu. Hah? Baruk ari ka balai desa. Bener si Lili. Mang Atma para mitra sadaya. Siga nu teu percaya. Mang masuk tara percayaan nyaan sing sumpah demi. Geus nila ari nita. Ci kene basa kuring keur ngarit di dinya tadi lebah. Wae nagih keur di jalanan kene. Aya naon atuh? Lili neuteup bangun kaget. Edak nyusulan anak dewek si Sarti. Geus tidu poe teu balik-balik. Ku dewek dicurungkeun satena nya tadi tah mentari serahkeun ka Bang Oksinon. Keur da naon kebleg salaki jari kitu patut mah. Ayeuna can balik kene nu mataku dewek rek disusulan. Usul kali itu sugan di jalan kene, can tepi ka balai desa. Disusul ku aing, sugan can tepi ka balai desa. Teh malah Atma tuluy balik teh rek nyusuan Nyi Sarti, bejana init jeung Inon salakina ka balai desa. Sanggeus Atma rada jauh gerendeng Lili nyarita gegerendengan sorangan. Neuteup ka Atma nu keur ngagedig mapai galengan sawah. Aduh untung ku aing kapanggih dieu. Kalawan manehna percayaeun kapaksa, aya ku aing rek dibejaan ka Kang Inon, sina nyerumput sawah bisi dipahala ku Bang Atma. Kitu gegerendenganana Lili. Regenyeng ngangkat tolombong nu geus pinuh ku juku terus gagancangan balik rek ngabejaan Inon. Teu lila di jalanna Lili geus tepi ka imah Inon. Cag tolombong nu dieusi ku juku teh dituna dina golodo. Kalacat Lili unggah ka jero ka gero ka Inon ditepas. Sedeng nu nyampeurkeun mah Nyi Sarti pamajikan Inon. Aya naon Nyang Lili? Nyi Sarti semu kaget. Eta ceuri Kang Inon aya? Keur kagirang. Kagirang kasaha? Lili neuteu. Nyarita mah rek Nyi Mimi. Samalah budak kaduaan dibawa ari kitu aya naon? Kakumaha atuhnya sok sin paamprok di jalan yang kuring mah bieu teh kuring teh. Lili bangun hari wangeun bari nyarita wakti. Sin paamprok, paamprok jeung saha Jang Lili? Nyi Sarti reuwas. Nyata bieu teh basa kuring keur ngarit di sisi astananya. Papanggih jeung Mang Atma bapa Ece. Katingali ku kuring mah bangun dina senaker leumpang nage ngagedi. Bedog ngagaplek dia cangkeng nya ku kuring ditanya pokna teh. Rek nyusulan Ece lantaran geus tilu poe teu balik-balik ka ieu teh. Rek disusulan ka dieu. Ngan bieu ku kuring dibejakeun keur ari ka balai desa. Jeung Ece nya teh dibejakeun kitu sotenan sok sieun ka dieu we heug di dieu ngamuk. Da beda jelema nu ngandung nafsu mah. Beungeut nage semugeuneuk atuh teh ayeuna. Ece tong aya di imah nyumput heula di imah batur. Atawa teu kitu ge di imah kuring. Sok buru-buru bisi ngamang Atma kaburu ka dieu. Sakalian jeung beesa ulah aya di imah. Kumaha atuh sok sieun paamproke jeung akang di jalannya. Moal ceu sabab kuring dibejakeun Kang Inon keur ka balai desa. Pasti Mang Atma nyusul ka balai desa. Juga kali teu ceu mah geura nyumput. Di imah kuring sedang Mang Atma kayak ke kuringnya geus apal kana adatna da. Mang Atma teh atuh ada guan sakeudeung cerek nulakan heula panto. Nu tukang bisi aya hayang. Cek Nyi Sarti gentak ka jero. Nulakan heula panto dapur. Kitu deui para mitra sadaya. Panto hareup dikonci ku konci gamlo. Jerut turun tuluy init nuturkeun Lili. Rek ngadon nyingkur heula. Maesa harita kabeneran keur babantu dinu hajat geus dua poe can balik-balik. Malikan Mang Atma harita keur ngagedig nyusul Inon ka balai desa. Budina meni baketut haseum jeung semu geuneuk lir beusi atah beuleung. Da pugu jalma anung-anung nafsu. Acan ge tepi kana dituju di setengahing jalan ti jalan ronaan. Atma ngarandeg sabab ningali aya beurit bodas keur kakelendengan di kebon bako. Terendeng Mang Atma ngakerendeng jeroeun dadana. Bari nyekel perah bedog.
adalah ieu sugan disebut Raja Naburi teh. Pek sia dicacag sia ku aing. Kitu gerentes hate atma ngadon kabeng bat ku beurit bodas. Kalawan rek dipahala majarkeun Raja Naburi. Katingali ku Mang Atma beurit bodas teh siga nu lindeuk naker. Da eta teu daek ngejat malah sigana teh. Nu neuteup kana beungeut Mang Atma. Katayap-katayap Mang Atma ka katayapan bari bedogna geus dirugas. Sanggeus deukeut nu kira-kira sameter anglangna kana beurit bodas, siuk keblas bedog dikadekeun. Kusangkaan Mang Atma pasti beunang, tapi na atuh beurit bodas ngaceleng ka sisi, disada nyiricit tapi teu daek lumpat kalah ngalieuk deui. Si gelo sia, disangka beunang kalah luncat, eek sia ngareuyan ka aing. Asa piraku manusia elek ku satos ya, heh? Eek sia. Atma kawas jelema nu teu pati hideung. Habak-habak ngadekeun ngadek-ngadekeun bedog. Tapi weleh beurit bodas teu daek beunang, malah si ganung ngaheureuyan ngadon acleng-acleng. Ngaso heula, para wargi sadaya ngaso-ngaso. Mitra kaum dang, atuh puguh Mang Atma tambah nafsu. Harita bedog disabet-sabetkeun batan beunang malah bedog anu meunang ngasah jadi rompang sabekeuna kana batu. Torolong beurit bodas norolong kalebak terus diudag ku Atma. Sabab hayang beunang atuh di tepi ka sisi solokan ujug-ujug breng beurit meni ngasrek kaluar tina jero rungkun siga nu nyerang Mang Atma. Meni ngaguruh aya ratusna. Harita para wargi sadaya anu kanu sagede-gede inung leungeun ge barijil sakadapan Atma ngaranyu mireng beurit meni ngasrek teu kanyawan ti gigir aya beurit aluncatan kana punuk jeung kana tonggok. Puguh ku dasar kitu mah Atma leuwih ditong leungit ditemah wadi di kakolotan ngadon cocorowokan beri abrag-abragan taksiran gila jeung sieun digegel ku beurit. Harita Atma pakupis nepakan beurit anu tingkarayap kana awak nu beunang dibebeutkeun kana batu nepi ka paehna nu tincak nu dikadek aya. Tapi da puguh beurit aya ratusna akhirna Mang Atma ngadon abret-abretan lumba. Kesirikna belag-belug rabuh terus sekebat balik deui ka imah kalawan salamat. Sedeng rek nyusul inon mah nu dibejakeun ku lilikeur ka balai desa teh teu tulus sabab kabarat kapegat ku beurit. Datang ka tepas tengah ngabebeutkeun maneh bakat kulung selung sena tas lulumpatan sakitu jauhna. Puguh makmur pamajikanna ruas gentak muru sarta nanya.
Disangka ku makmur mah nu jadi salakina balik kalawan ningali pola kitu teh. Tas mahala inon minantuna kawasalna maehan atawa dipahala. Atawa manehna rek dipahala ku ini. La ilaha illallah kunaon ari abahna kunaon? Cek makmur sedang mangatma. Lo ditanya can bisa nembalan ambekan ngahega kesa ngoprot. Masihan sakujur awak sirilik makmur kajero. Teu lila geus norojo deui bari mawa cai teh dina beko. Ya abahna nginum heula yeuh. Makmur ngasongkeun bekong kalawan teu hararese. Mang Atma harita nginum kana bekong. Meni bangun anu ausna kara ceuk bekong dituna sedang amekana mangahega keneh. Ganteu samodea tadi anyaran datang meni renghap ranjuk teu sirikna. Panon ge burial buncelik matak pika hariwang. Cing caritakeun aya naon ieu aya naon abahna? Nata siriributan jeung si Inon. Makmur nanya deui timuruna mah ka salakina kaayaan kitu teh. Diributan jeung minantuna. Aduh. Nyaana sakakara aing mah esa. Sakitu eta bedog gasing aingnya seukeutna meunang ngasa. Teu oleh teu beunang tah cacakan bedog disubat-sabatkeun ka sisi kagigil. Meni teu ka toel-toel acan si badul. Cek Atma kara-kara nyarita. Atuh puguh makmur pamajikanana beuki reuas, beuki yakin. Kana timuru salakina riributan jeung minantuna. Nah, atuh ari abah sok tara beunang dicarek pisan kudu jadi pamajikan teh nya. Teu beunang diomongan kudu jadi kolot keukeuh peuteukeuh neug dreg nganteur wae hawa nafsu ngumar amarah. Samalukna kumaha jelema nu sok nganteur nafsu teh? Eta kumaha nasi Inon dipahala ku abahna? Makmur ngaleleper bari beungeut semu pias. Lah saha nu dipahala ku dewek? Atma teu waleh sesentak saking tas mangih kareuwas. Heueuh si Inon. Si Inon kumaha? Si Dikeur mantog ka balai desa jeung si Sarti. Dewek ge kabejaan ku si Lili tatanggana si Inon manehna keur ngaricukut. Ari geus saha atuh rek dikade ku abahna teh geuning bieu nyebutkeun teu ka toel-toel acan ku bedog. Makmur neuteup bari beuki seukeut. Bengok beurit. Beurit. Makmur ngahuleng. Mangihan deui beurit di mana? Eta kieu asa muasalna mah. Sanggeus dewek menang beja ti si Lili, heueuh perkara babengok si Inon jeung si Sarti keur ka balai desa. Nyaku dewek sangka anterik disusul ka balai desa. Di setengahing jalan palebah jalan ronaan, dewek neuleuh beurit bodas meni sagede bitis. Disangka mah marmot teh boro rek ditewak. Nari teges-teges beurit bodas, geus teges sangka dewek eta beurit bodas teh rajana beurit. Loba nu dipikir deui ngan kaplek awe ka kadek di kadek. Disangka mah beunangna atuh luncat turun neuteup ka dewek. Jadinya dewek nafsu asa diheureuyan ku sato. Habak-habak di kadek-kadek tapi waleh teu beunang. Kalah tuluy norolong kalebak. Tapi dewek diudag maksudna dipaehan. Nah, atuh ibreng teh. Di jero rungkun kaluar beurit biasa meni ngasrek ngaguruh aya ratusna. Keur kitu aya nu luncat kana sirah jeung kana punuk dewek. Nya harita aya nu katewak terus dibebeutkeun. Kana batu nepi ka paeh aya nu ditincak ku dewek. Malecrel kulantaran dewek gila neuleuh beurit sakitu ngasrekna. Akhirna dewek lompat. Sigana lamun teu kabur lompat mah kada pasti dewek dironom ku beurit babangok beurit teh. Atma nyarita. Harita katakara tatag tuluy ngorejat nangtung diuk silatutug dina babalean. Bedogna dituna jeung sarang kana digigir. Tak tage yeuh ari diomongan ku pamajikan teh jeung ku kolot kudu digugu. Ya mah kumaha dicare ku kolot sorangan ulah ngaganggu beurit sok sumawana maehan atawa didenge-denge acan ye. Heuh tara didenge-denge acan caritaan teh. Rajeun nemalan cukup ku uah wae. Kuring mah boro-boro kaluas maehan neuleuna ge gila. Lain kuna naon dicare ku lamaehan beurit teh kahiji bising dosa kaduana ye. Bisi lain sabeurit-beuritna kumaha lamun seug leuwih ngaruksak. Heuheung ukur ngaruksak kana pakaya tong teu pepelakan naraja ngaruksak ka jelema. Alah. Weuleuhung na bari noge sarua we ngaruksak kana pakaya sarua rugina ka jelema komo. Matak perlu dibasmi sareuk kitu mah. Lain hantepeun lain sabareun bari nage. Dia bigi lamun beurit bodas beunang mah tuluy dipanggang ku congo bedog. Hanya kal kaburu asup ka jero rungkun. Lamun nya beurit siluman tawa dedemit moal nya make lumpat. Nah, kitu yakin eta beurit biasa. Pokona mah dewek mah yakin eta beurit biasa dibabad ku dewek. Temal Mang Atma tuluy ngoloyong ka jero. Makmur mah teu kungsi nemalan deui. Sieun jadi kapapanjangan sokomo nu jadi salakina tas mangih kageuleuh. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso.
mitra kaum dam, sorena kirawan Ci Asar atma ngumpulkeun tatangana aya kana welasna urang. Tayalian diajakan molo beurit sabab harita keur meujehna gede pare. Atuh sabagian loba ngagarugu kana omongan atma majarkeun teh ieu mah lain beurit siluman atawa lain dedemit yakin beurit biasa. Kudasar percaya teh kana omongan atma 13 urang tatangana arini. Aya nu mawa paneungeul, aya nu mawa bedog, malah aya nu mawa karung sagala. Cenah mah keur wadah beurit. Malah atma harita make jeung mawa anjing sagala pikeun ngabantu moro beurit. Datang ka hiji tempat deur harita tatangana atma ngasrah ka ngarungkun-rungkun barala dicacara. Aya liang dirorojok, anjing rageg tingna sarebet ka ditu ka dieu. Mudag-mudag beurit. Kabeneran harita berita loba nu kaluar tina liang-liang jeung tina rungkun. Atuh tatangga atma meni pahibu. Samalah aya nu saleuseurian sagala meni bukbak ngagarebugan beurit. Anjing rageg maroro ka kitu deui. Mang Atma ngadekan beurit anu beunang hirup-hirup diasupkeun kana karung urut orea. Bangke beurit babaratak nu pejet uluna nu sapat dikadek ku Atma atupu. Mang Atma ngarasa suka make jeung seuri babara katakan. Bari ngiwir-ngiwir beurit nu ditiru ku cungo bedog. Da euy tingali euy. Ye nu ditiru ku cungo bedog dewek ye meni badag euy. Mun di sate moal teu giringi temen. Buset, aduh. Nyaan muni badag kitu, amuing eta buntutna. Ni sajeungkal. Wah, nyaan pinter si Abah bisa ngadekna ye. Mana deui yeuh ngasrak teh Bah? Cek tatangga atma katelah osmona bari asa suka, pangomon bara misal. Walah geus aya mah urang barali ku sing kabur magrib. Geus isuk pagi teh urang asrak deui. Ayo dina karung rek dikumaha Bah? Bawa ai keur bukti ka batur. Geus ka nyahoan mah ku sarere urang banyur ku minyak tanah. Geus menang banyur ku minyak tanah duruk jeung karut-karutna. Yoi orang baralik. Atma ngaleos balik deui bari ngacungat, bari ngacung-ngacungkeun beurit nu ditiru ku cungo bedog. Datang kaburuan kabeh tatangga anu teu miluan moro di bejaan yen Atma meunang beurit aya puluhna. Tatangga awewe lalaki nyampeurkeun kalawan nempo kana jero karung. Nya beurit meni ricit di sarada. Eh batur-batur, percaya ka kuring teu di mana aya beurit siluman? Beunang di kadek, beunang di teungeul. Sabagian aya nu beunang hirup-hirup. Lamun nya mah beurit siluman moal nya beunang. Cok Osmon, banjur ka dieu tah ku minyak tanah. Keun dewek ngadudukna mah. Pokna. Harita Osmon teu hararese manjur kadut nu diisi ku beurit. Curulung-curulung atuh. Minyak tanah setengah botol dikuturkeun kana karung nu diisi ku beurit. Harita ku Atma disunut karungna di sisi kebon keretak kurung. Atuh beurit di jero karung disadari cit patinggulung. Kawasna moal teu tiang alap. Ting alaprek temenan satu panasna diduruk nyaan diteang kana kitu nama atma kacida luasna kacida telenges nanga duruk beurit aya kana 30 sikina tapi kakabeh geheng eueuh nu hirup-hirup aca geus paraeh mah terus dipiceun ka solokan disodok ku singku sedeng maestah pamajikan atma bat punten makmur pamajikan atma bati hatewe harita teh nyarek teu wani da geus nyaho adat-adatan jadi salaki sok harung gampung omong. Waktosna seep duwi ka dieu para mitra carios nyambung nu judulna beurit bodas karangan Wa Tatang dina bagian ka-7. Insyaallah enjing urang tepang deui bagian ka-8. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana dina mangdonging ke dieu dongeng. Hapunten nu kasuhun para wargi mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permisi.